Ya, contohnya ayah bapak anu pengrajin naon kita nanya ayah. Anu ditu paling ke ayah, ayah ge bikin kipas kolecer di luar. Ya, yang kolecer. Tidak ada mesinnya. Oh, nah, ya. Ada. Oh, nesawa kadamel kolecer ya, tak? Oh, yang tidak pakai mesin. Ya. Kang, Kang, Kang. Dia, Kang. Meja naon, Kang? Kacang, eh. Oh. Kacang. Kacang naon itu, Kang? Kacang panjang. Kacang panjang. Biasa nama disamel, Kang, mungkin, Kang. Mun bade ya ge kalerasan. Oh. Sarang saha ieu, Bapak? Hah? Sarang Bapak saha? Luka atuh. Jenengan, jenengan, bap, jenengan, nami, nami. Ah, iya. Nami. Sin sin dina lu. Hey. No, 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 no. Sampai di Kampung Cipaseh dan menuju ke Kampung Kubang. Lu ayah si bapak. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Damang. Alhamdulillah. Sareng saya teh. Sareng oros mana? Oh. Bade ka Kampung Kubang, kintana paling mananya, Pak? Ah, sekedap deh lah. Kirang langkung kena 100 meteran. Oh, mohon. Kampung Kubang teh kalebet Dekan oh, masih kalbat ka dieu? Mohon. Oh, mohon. Masih Desa Raksajaya ya? Desa Sodong. Oh, Desa Raksajaya ya, Kecamatan Sodong pentenya. Mohon. Oh, janten ka arahna teh seueur bumina, Pak, pali ditu. Aya we kana 10 jalan Sialbi 10 kakak. 10 kakak. 10 suhunan nya, Pak. Malah pali ditu ada jembatan dari buatan dari kawung. Mohon. No. Mohon. Paling itu ayah, ayah contohnya ayah bapak anu pengrajin naon kita nanya ayah. Paling itu paling ke ayah, ayah ge bikin kipas kolecer di luar. Ya, kolecer. Oh, nya. Ada. Oh, nesawa kadamel kolecer eta. Ya, oh, yang tidak pakai mesin. Ya. Bapak di kantor heula tuh nya. Iya, iya, iya. Mohon. Atur nuhun. Selamat jalan, Pak. Ya, siap, siap, siap. Mangga Bapak. Mangga. Bu, mangga Bu. Ya. Kita terus berjalan menuju Kampung Kubang. Wah, nyai. Tuh, menuju naon Ibu-ibu? Napi ya. Napi. Bapak menuju naon? Menuju nangkring. Menuju nangkring. Anu napian. Mohon, sareng Bapak saya teh. Oh, Bapak Sufian. Oh, Bapak. Bapak Sufian. Oh, orang dia, Pak. Manis. Orang mana? Abi mah ambil cuci kalau, Pak. Kalau oh, mohon, mohon, mohon. Saya. Ayeuna musim musim panen ya, Pak. Masuk kampung kampung Cipas ya, oh, Pak. Kampung Cipas. Mohon, Pak. Bi, bari ka mana? Kajaman, Man. Kajaman, paling mana jaman? Oh, itu. Oh. Oh, ngala. Kagadu di bumi. Ngala cai. Oh, ngala cai. Oke, sahabat Priangan, kita menuju ke Kampung Kubang.
Bade ka mana ning teu tulus? Ya ka aya jalmi. Oh. Jadi aya lamun penuh mah urang teh ka mana ngalih teh lamun penuh mah? Oh iya. Oh. Iya. Balong saya teh? Balong Mang Uyung itu. Oh Mang Uyung. Kita sudah hampir sampai ke Kampung Kubang yang ada di Desa Raksajaya. Kita sudah melihat ada warga sigah menuju ngalalalab. Kang, Kang, Kang. Iya, Kang. Oh, era euy. Menuju naon, Kang? Kacang euy. Oh. Kacang. Kacang naon itu, Kang? Kacang panjang. Kacang panjang. Biasana mah disamel, Kang, ngukim mah, Kang. Mun bade ieu ge kaleresan. Oh, nyaleret. Ya, kacang nu nyalira. Oh, nyalira. Mana neng? Ke mana? Oh, dari sekolah. Dari sini ada beberapa rumah. Sebelah sana juga ada beberapa rumah, sekitar 3-4 rumah. Sampurkeun. Assalamualaikum, Cuk. Waalaikumsalam. Nuju naon ieu teh? Nuju kokoreb. Keresaan. Sore-sore nuju kokoreb. Sareng ibu saya teh? Ibu Saripah. Ibu Saripah. Asli warga Kubang? Nuhun. Bu aya di Kubang teh sabaraha bumi nya? Sadayana. 4. Ya mangga ibu tuh sok dilajengnya. Bah, nuju naon? Ta salat. Da mang? Alhamdulillah. Oh. Sareng sona. Sareng saha ieu Bapak? Hah? Sareng Bapak saha? Duka atuh. Jenengan, jenengan, bap, jenengan, nami, nami. Ah, iya. Nami. Sin sin dina lu. Oh, moal Bapak. Abi ti Tasik? Ya teh ieu. Muhun ti Tasik Malaya. Tasik Malaya. Muhun. Ta ieu mah di Tasik, ya, mohon. Di Tasik. Jenengan teh saha? Jenengan teh saha? Ridwan Solihin. Oh, Ridwan Solihin. Alhamdulillah, kumaha sehat? Sehat. Abi bade silaturahmi ka dieu teh. Bade ngalongok kaayaan kampung naon namanya teh?
Ya, Kubang Kihiang. Oh, Kubang Kihiang. Alhamdulillah. Sahabat, alhamdulillah salah satu warga sudah menerima ya atas kedatangan saya. Nanti, alhamdulillah. Sawang Sulna. Ya. Ditepangkeun anu saumur dumelah Yuswa Abah tos 85 tahun. Alhamdulillah. Ta. Pak Abah Solihin teh Yuswa teh tos hampir 85. Hah? Tos hampir 85 Yuswa teh. 85. Alhamdulillah. Bah, putra sabar hiji? Opat. Opat. Pameget dua, lalaki istri dua. Araya di dieu sadayana araya. Aya. Tuh di Wargi Jaya. Oh, mohon. Pang Agengna masuk mana? Mohon. Wijaya ngaranna teh mekar desa ieu nya. Mohon. Jeung Cipaingeun tah. Pemekaran desa. Brag budak dilahirkeun. Da desa Rata Jaya mata aksuk mana Wijaya kitu. Waduh, mantep bae euy. Ya. Janten nami teh aya aya nami kenegaraannya bah. Ya, dicanak. Ya, kitu. Saya bah, saya. Anu di dieu sawae nu di dieu. Di dieu mah Jang Saripudin. Nyai si nyai ieu ye nyi lah nyi naon podi. Saripah eta. Nya. Saripah eta. Nya. Kadua eta saripah. Sok nyesep tara. Tara. Ah, kunaon? Ah, hoream. Ayeuna mah. Keur kitu mengider baheula. Karena rokok, karena bakok. Kamis dicegah we ku dokter. Yo keur kanggo eta, keur naon meser-meser eta, meser bakok. Ini gara-gara ka Ibu Rama nya. Amin, Abah. Mudah-mudahan sing tapi iman selama 20 tahun sampai Khususon apa teh gitu sok rajin aya anu lisuh anu misalah sok rajin aya ka dieu da embung aya di dieu mah ingahanahanakeun cara batur mah jadi perusahaan mah nya kana baheula oge keur urang teu abah ngara teh tataros teh kitu ngan teu pasang tulisan di dieu di dituna teh kecap catat dinoakeun bah sing sehat nya dai pan urang tetes seubeuh bah didamel mah wah didamel mah nu kakidul mah ka mana mah bu kakidul ka Gunung Bubut ka Kalapa Hejo ka Bakan Kiara nya buruh majukeun sapi teh bah di kantun heula nya sing rahmat salamat amin lahir batinnya doakeun bah sing saharehatnya bah sehat sing babari usaha amin bah nuhun bah kita menuju naon ieu teh napikeun beas. Dan sahabat, ini jalan alternatif menghubungkan kampung Kubang sareng kampung Ciretengohnya. Aya warga menuju nyalak motor. Menuju naon bapak keresaan sonten-sonten. Nah itu jarami bapak. Oh, kanggo sapi? Di mana ieu teh? Lebih lumayan. Setiap hari bapak ngarit? Ada nama musim panennya bapak. Mengapa bapak tuh di katun heula nya?